geus salat acan. Tos di mana lamun curiga itu Pak? Itu artinya taliti ningali kana lampah jeung laku budak sabada beda sikap jeung beda ucap nalika mulih ka bumi. Tara naros geus dahar acan. Paling-paling naros nu paling wanter di payungkeun geus salat acan. Da ari dahar mah teu ditanyakeun oge. Guru jeung sorangan ka dapur. Intina sajan datang ke aranjeun zaman nu eta kaayaan zaman teh sadayana geus teu aya di pedoman hirup angin hawa nafsu jeung pikiran anu sejen. Maka amar ma'ruf kebutuhan dina sadina tadi ulah mogok ku sabab nanya, ulah mogok ku sabab seueur halangan jeung haruna. Tetep intina alit-alitana di bumi urang di keluarga urang. Dan masyarakat luas teh terwangun tina keluarga kecil tadi. Lamun urang tos teu aya upaya jeung usaha dengan amar ma'ruf nahi munkar, tungguan zaman anu ku Rasul uningakeun bakal datang. Bisa kumahaeun ke kaayaan dina kahirupan dina perilaku sadina. Gaduh murid. Baheula mah pan antawis murid jeung guru teh aya jarak. Mah murid teh wantun ngaroko jeung guru. Baheula mah dicare murid. Ngobrol siga kabalan jeung guru teh kitu. Di mana guru geus kahilangan komarana, geus kahilangan wibawana. Teu ka murid teh siga jeung balad we. Siga jeung coba. Lain teu meunang kitu teh. Ngan lamun guru tetapi murid geus carita ka guru naon diajarkeun teh moal nerap lah dia mah ngechat teh jeung sabangsana da teh wibawa teh ngajaga jarak lain hartosna guru galak lain hartosna guru killer jeung sabangsana pikeun kewibawaan sangat aya pangaruh positif karena jiwa eta urang kali menjadi guru menjadi murid atas didikan urang. Lamun teu aya jarak sakitu bergaulan biasa tiga kursi di kantin biasa bahasa guru jeung bahasa murid geus teu aneh bahasa prokem anu diamat teh teu aya tata krama jeung kasopanan murid keur dididik atikan didikan teu bisa didada pembelajaran pikeun kecerdasan akal pikeun keterampilan panangan tapi didikan pikeun kasolehan hate jeung amal paripurna. Nu ngawi dina bahasa Arab aya dirosah, aya tarbiyah. Dirosah mah pembelajaran pikeun nyerdaskeun akal mate kana pikiran jeung rapekanna panangan. Tapi tarbiyah mah hate tujuanna pikeun nyolehkeun bisa geuningan cerdas, soleh hatena, maka jujur dina lampahna. Tah di dieu ngawitanana jadi amar ma'ruf, modal amar ma'ruf. Bisa ngabedakeun mana nu salah ma'ruf. Budak alit di keluarga urang usia 2 tahun tos lihai kana HP. HP teh lain komunikasi lain WA na. Gimna? Lihai eleh urang jadi kolot. Lain teu kenging model kitu. Ngan lamun eta urang kali usia saeutik kitu tos terbiasa kana HP, dek sare HP, ugah sare HP. Sangkan jong-jong kolotna didamel di dapur, budak anteng dipeparin naon? Peparin HP gintras. Lamun tos dipeparin pembelajaran siga kitu, engke dina bayangan akalna HP we. Hese rek dipeparin pangarahan jeung tuntunan nu sanes dan tos terkontaminasi tos terikat teu kebiasaan. Kantun ka kolotna ayeuna cobi sepuhna seueur muka Al-Qur'an seueur muka HP. Seueur maca WA, YouTube atau nabi seueur maca Al-Qur'an. Teu haram karena HP. Ngan tapi ka
mopoho kencul ngeculkeun pagawean dapur jeung rumah tangga mah tapi ka pogot kana HP bakal terganggu komunikasi di rumah tangga, bakal mimiti. Nahi munkar terlupakan jeung sababna. Intina tina hal eta urang karaos keluarga teu bisa lepas tina urusan kahirupan eta, teu bisa lepas tina tuntutan jeung kebutuhan eta, tegap teu sawios. Ngan tadi kada aya amar ma'ruf nahi mana anu layak ditonton, mana anu layak kurang dibaca, mana anu layak kurang miring, cicipung, rubiung dina hal eta. Jeung mana anu mula? Ari urang kalih tadi pan teu aya pilihan penting mah resep bae. Cara kusepuna ngada. Ieu sadayana ngawitan ti kalangan rumah tangga ayatna amar ma'ruf nahi munkar. Dipager heula umrah. Pager heula ku aturan jeung ketentuan. Sangkan dina saurang biung di luar. Minimal urang kalih jeung urang teu kolotna bisa ngabedakeun mana anu syai'ah, mana anu munkar, mana anu hasanah. Serta mana anu ma'ruf. Ngan moal biasa eces tebres mana hal ma'ruf jeung mana syai'ah, mana hasanah jeung mana munkar. Lamun seuk urang diabaikeun perkara itu. Leuwih teh tina perkara kehidupan. Geus teu ngarasa salah deui ngan urang melanggar aturan jeung ketentuan. Murid anu tadi bahasana geus lain bahasa didikan, ucapanana nu kedal tina bahamna geus lain bahasa-bahasa anu kudu kaluar tina ugeran akhlak. Nalika urang diarahkeun cing kurangan minimal bahasa-bahasa yang pantas dan terpantas. Maka dina Islam diajarkan nu kurang ka amasban kul viral berita dina bahasa cing nyari kata yang hade nu merenah bayus nu nganu jejehan ilmu jeung didikan nu bere nu maparin pangaruh kana kejiwaan jeung pikiran. Ulah salam kul viral awal tasawuf lamun teu aya di omongan nu hade leuwih hade cicing. Ieu ngawita tina pembelajaran alif-alif. Kadituna basa Arabi amar ma'ruf nahi munkar. Kul khairon amar ma'ruf. Auli tasmut nahi munkar. Cegah kemungkaran. Sok sanajan teu ngarugikeun anu sanes. Teu ngarugikeun secara materi, teu ngarugikeun secara finansial atau liar, tapi secara moral bakal berpengaruh. Da gambaran ucapan teh sumping tina karakter diri. Bakal ngawujud tina ucapan tadi karena amal jeung perbuatan. Amal perbuatan teh wujud tina gambaran kejiwaan anu kedalkeun ucapan tadi. Maka nalika tos jangan sifat jeung perilaku sadidinta, maka didinya bakal jadi kebiasaan. Mun salah tadi moal ngarasa salah di tempat, moal aya rasa risih jeung isit dan istilah harus diganti di kalangan komunitas. Rasulullah SAW mengingatkan di hadis sanes. Saya kunu ba'di ulafa ya'lamuna ma ya'malun. Bakal ayat nu sanes kami teh aya. Khulafa pamimpin-pamimpin di antara aranya. Ya'maluna nu marnehanana migawe. Ma ya'maluna naon-naon anu manehna nyaho. Nyambung sareng amal ma'ruf nahi munkar tadi aya pamimpin di antara raja anu migawe karena eta perkara teh dumasar karena kecerdasan, karena wawasan, sebab terang antara hak jeung batil, antara menang jeung henteu, antara salah jeung bener, antara melanggar hukum sareng antara keberesan. Saya kuno mimba di bakal aya geus kami aya khulafa pamimpin di antara aranya nu milampah kana eta program nu masar kana kecerdasan jeung ilmu. Yaf'aluna ma yumaru migawe kana pada melang teh yumaruna sakumaha parentahanna sakumaha
konsep jeung program numutkeun aturan jeung ketentuan beres ieu ngamalkeun eta pagaweanana di masyarakatna kecerdasanana di masyarakatna wawasan jeung kapasitas kapabilitasna oge milampah eta program teh di masyarakatna sakumaha kuduna terus dirancang da aya kejadian ida wusidal amru li ghairi ahliha pantadiri sya'ah di mana nyerahkeun hiji urusan lain kanu ahlina lain kanu tukangna diserahkeun bakal hancur dina hiji saat eta urusan moal bisa lancar moal bisa sukses moal bisa maslahat malah hadapankeun ka urusan ieu lain dina urusan ibadah hukum dina urusan muamalah oge di mana eta urusan diserahkeun lain ka ahlina bakal rusak pantadiri sya'ah da warne saat karusakana kunaon bongan nyerahkeun eta pagawean teh di masyarakat kajalman teu terang ilmuna dina saat ngoprekna oge lain di masyarakatna sakumaha kuduna ieu gambaran ti Rasulullah anu kadua wasayakununa ba'di khulafa jeung bakal jadi dina eta zaman sanes perintah ya khulafa pamimpin yang maluna manehanana migawe bima la ya'lamuna kana perkara anu teu nyaho tah nu kadua ieu mah pamimpin teh migawe kana perkara anu manehanana lumasan jabatanna tapi teu terang cara ilmuna jeung katampuanna nyari pagawe wa ya'maluna ma la yumarun jeung milampahna teh lain kana perkara anu sakuduna nu teu diparentah ieu dua perkara banding anu hiji mah lulus migawe anu bisa berdasarkan kecerdasan keilmuan aja keahlianana maka dina saat milampahna oge mengerjakan eta program lagi yuk maruna lumasar kana diparentahkeunna kana katentuan anu berlaku sedangkan anu kadua pamimpin teh milampah pagaweana teh dayu lumasar kana keilmuanana lain keahlianana tapi kaina saat milampahna ge malah yuk maruna sesuai jeung parentahan ka mana we nu penting malah tadi teh tunggu saat kehancuran sia maka pangawali ti Rasulullah paman ankara alaihim bari'a sing sajalma anu mengingkari kana ka pamimpin anu milampah lain ku ilmuna midamel lain kana kuduna sing sajalma anu nolak kana eta kata mutual kitu bari'a moal dosa teu manehna bebas tina dosa yang salah sangkan aya amar ma'ruf nahi munkar tong diantepkeun tah pikeun anu kadua ieu mah kurang robah ku dasar ilmuna ku dasar kanyahona nari katos janten pagaweanana kedah dumasar kana pola anu diajarkeun kana pola terus dipatok ku kesepakatan sadaya nya sing bisa jalma anu nolak kana eta bari'a terlepas tina kasalahan moal kabawa ku sakaba-kaba moal kabawa jeung ka iring ku cai lencang sabab geus teu sah geus teu klop ingat yo kana hadis sanes sing saja mah mun ningali kemungkaran robah hiji ku liseul ku pandangan ku kapasitas jeung kapabilitas kemampuan urang teu mampu robah ku lisan tah ieu ku amar ma'ruf jeung nahi munkar ku lisan ku nasehat pamagah jeung ketua teu mampu keneh wae cicing wae hiji ngajauhan tina perkara kadua tong bepilueur tong lupiu tong mantuan jeung sabangsana tah ngan eta mah boga predikat panglemah-lemahna iman ngaca kana kaayaan luar karasa jeung atra maka lamun sing amar ma'ruf aya tapi nahi munkar leungit teu dibiasakeun bakal terjadi zaman anu sigatan hariwa doa teu dikabul pamenta teu dibapari menta tulung wae diantep terus kaduana waman ansaka yadahu salima sing sajalma anu nyepeng kana kakawasan eta maksudna amsaka nahan yadahu kakawasanana ulah berlangsung tina kebodohanana ulah berlangsung tina wakarab soranganana salima eta bangsa bakal salam
urang amar ma'ruf nahi munkar bicara nyare amsaka nyare naha nyegah tina perbuatan anu teu layak ditilampa tina pagawean anu lucah jeung aunta kusabab bakal nimbulkeun huru-hara jeung bencana di lingkungan kehidupan maka sing saha nu mampu berarti amar ma'ruf nahi munkar salamat kita bangsa lain hiji hukum salimah tapi sawarana walakin man radiya alaihi sing jalma anu ridho setia satuhu kana pada melang jeung kebiasaan marehan nu kitu bayaan tunggu tanggal main kehancuran bayaan bakal rusak serta autanana tidak sosial kemasyarakatan rusak jeung auntana dilaku jeung lampah geus lain urusan deui akidah jeung akhlak mah kumaha rame we jeung galing urang satekah pola unggal melum mana sakedik seueurna mubayan di tugas-tugas sangat kreatif bahasana dikeun amal ma'ruf tema masing-masing sewang-sewang intina mah kitu si rojong si dijejehkeun kana perkara-perkara anu bakal ketemu ka hade nalika urang pada hade kehidupan di tengah-tengah masyarakat seueur kemanfaat tenang moal keueung lunta tengah putih moal sieun urang lunta nya sakurang rek subuh ku jalma rek loba jalma nalika ieu sadayana tos tegak amar ma'ruf nahi munkar dina saat kumaha wae jalma-jalma tina tos bakal ngajabi kana ketentraman jeung ketenangan da buktosna di masjid mah teu aya huru-hara teu aya kamaksiatan di masjid nah da kitu patokan hukum contoh malih di masjid teu meunang nagih hutang lamun aya nu lagi hutang ka masjid bayar setengahna lunas sanksi teu meunang pake dagang teu meunang musik teu meunang nyanyi jeung syair dikumandangkan di masjid itu katantosan syar'i maka nalika urang dugikeun nahi munkar teu meunang nagih di masjid teu meunang membunyikan musik di masjid teu meunang nyanyi jeung kumandangkan syair di masjid teu aya dina nalika aya urang nahi munkar dicarek mulai kita kemunkaran nalika paham sadayana tur ngartos sadayana saregep kana katantosan da sunah rasul kitu nangtoskeun maka insyaallah tenang nyaman ulah nyaros kieu nu kieu dicarek pan ieu mah dalam rangka menarik simpati jamaah sakana reka masjid ku cara kemungkaran pikeun narik jamaah harus ku cara ma'ruf ulah ku cara maksiat da aya patokan ingatan keluarga nyarek kana salah ku ma'ruf bitah kana bener ku ma'ruf ku cara nu hade maka nek tos jalan dina tatanan sosial mereka lumangsung kalau tertib sadayana ngartos insyaallah tentrem moal perkadawang jeung keukeuh dina salah maka ku ayat Nabi ku hadis anu tadi diuningan Rasulullah SAW ngadugikeun ieu teh sabaraha abad anu kapung kiwari kurang menjadi umatna ngiringan rubiung disebarkeun sangkan ka cangking eusinan tapi milik tujuan jeung maksudna urang dewarakeun ditapakapakeun ka masyarakat dan geuningan dina saat sanes mah yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim aya jalma-jalma anu nyarios ku baham-bahamna siga tadi ngarasanya bener ngarasanya pinter jeung fasih tapi malaisa fi qulubihim berlainan pasalia jeung geus hate saha teh digambarkeun ku Al-Qur'an dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat ke-204 nya Alhamdulillah minasyaitonir wa minan nasi ma yujibuka qalu fil hayati dunya wa yushidu ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wa nasra wa la yuhibbul fasad kirang langkung terjemahan bahasa orang kieu
aya di antara jalma anu nyarios ka Rasulullah sallallahu ngeunaan urusan kehidupan dunia. Tuh muka Rasulullah ta'ajub ku eta carusan jalma. Kagema kapincut dikataajub ku carusan. Namina Al-Ahnas bin Syarif, tokoh munafik anu kasohor pinterna, kasohor wibawana yang coba diutus ke komunitasna pikeun menghadap ka Rasulullah nyaros urusan-urusan dunia, nyarosan gunaan kehidupan dunia nu bisa mensejahterakan, nu bisa nu kalimat ayatna kurang sering di antara eta jalma teh nyarios ka Rasulullah ngeunaan bil hayat di dunia. Untuk urang sambut rek mantua, sambut rek mere pertolongan bisa bagus. Rasulullah ta'ajub pada perang latar belakang manehna. Ketika susumbahan wa yusyidullahu ma fil qalbihi, Allah menjadi saksina di kana hate kuring ku ucapan. Rasulullah ta'ajub, Rasulullah kaget banget. Tapi Allah mengingatkan ke Rasulullah sabada ayat kalimat wa huwa ala dzul padahal main ada ala dzul musuh anu paling jahat. Panjang sejarahnya. Sakedik dibahas. Ieu Al-Ahnas bin Syarif jelas tokoh munafik. Sangkan kaum muslimin, para sahabat kalabat Rasulullah kata haji ku program jeung kahayang maranehana nyarios ka Rasulullah. Kepatna sigah pejabat, ingkigna sigah mena, lumuhna sigah pembulu, legegna legeg lebeh. Budi pangarangina somea siga santri dibungkus ku tingkah jeung paripola anu mata kataji muningakeun maksud jeung tujuanna ka Rasulullah jadi ka Rasul ku anjeun narima kana ucapan tapi pangawadi ti Rasul di Allah Subhanahu wa taala Rasulullah ingat wa huwa ala kulli maneh teh musuh jahat. Ulah ditingali ucapanana, ulah ditingali fisik jeung bedegna, tingali maksud jeung tujuan. Urang teh biasa ningali kana kesihat teh. Allah ngabewarakeun ka Rasulullah wa huwa al-ghadisau. Ingat manehna teh jalma-jalma boga maksud goreng. Ieu ayat berapa abad yang lalu digunakan Rasulullah. Sampai dikaji ku umatna. Jadi mau itu jadi itibar tiada kejadian kiwari bakal jadi budal mutakin lamun kurang dikaji sing eces paningali sing sarendep pangdangu sing paham karena ieu maksud jeung tujuan saha musika kitu nyamuni diri ngumput dina ucapan anu hade di jerona aya maksud anu goreng tah di dieu peruna amar ma'ruf nahi munkar sangat jelas jeung eces teu sakedik prototipe jalma anu sudah kiwari siga Al-Ahnas bin Syarif nyerosna hade penampilanana somea jeung sabangsa siga tukang musil lain berehat jeung bager tukang musil di alus-alus umpamanya 25.000 umpamanya meuli di toko muhade dibungkus lagi pan hade bungkus lagi kemasan lagi nasab musilna rimpi lain bager eupan anu sakitu hayang meunang nu gede kajian tinggal lengkur lila ngadoan anu strike nyamut teh saha ieu ibarat prototipe jalma kiwari nu berehan siga kitu ulah waka haripun kitu teu doyong umpan keur ala tur hiso katewa we baik basina hukum kayak dia kiwari ka mana mah bisa
Al-Quran teh digambarkan ku Allah, dilugikeun ku Rasulullah ngadamel perumpamaan siang itu teh hiji pikeun mauidhah, pikeun nasihat, sangan ulang urang katipu siga kitu tah ieu didihanana, ieu gambaranana. Zaman baheula gitu. Rasulullah panglima sareng dibimbing ku Allah teu katipu saksana dina harita tu ajibuka min qaulihim ta'ajub kana ucapan manehanna wa ajsamihim jeung ta'ajub udah pangadeg dirina. Tapi Rasulullah mah kadituna terkembang dan dipaparingan wahyu ku Allah. Allah itu bisa ingat bangsana hate penampilan somea teh di jero nama cucu kulungkan bahaya bewarake ku Rasulullah ka para sahabat. Anu kaduana wa idza tawalla di mana eta jalma teh Al-Ahnas bin Syarih ngaleos di Rasulullah sa'apil ardi lempang muringan eta negeri sa'apil ardi ngajuk-juk ke setiap daerah ke setempat sabada pupulih ka Rasulullah banyak itu liyub sida fiha nya manehna nyeun karuksakan piha di eta negeri. Tadi mah hade nyarosna ka Rasul teh siga kitu. Rasul we kepincut. Tapi nalika tos ngaleos disapangkeun Rasul sallam si liyub sida piha bet pada melanana sulaya jeung tindakanna jeung ucapanna. Nyeun karuksakan di eta negeri. Tadi duningakeun ucapan teh pasalia jeung lampah polana sakumaha ucapanana berlainan jeung isi hate dan maksudna oge kitu moal samata-mata dibingkai bahasana anu hade ngalahkan ajin seje maksudna mah lain eta ieu ningakeun salajengna wa yuhlikal harsa manehna nyieun ka uksakan nyeun kehancuran al harsa karena pertanian wa nasla jeung hewan peternakan kinaya al harsa artinya sumber kehidupan jalan anasla perekonomian pulih rek mensejahterakan para Rasulullah alhamdulillah ngarasa apa kabar tapi emprona sabada angkat si Rasulullah pajauh jeung Rasulullah muringan eta negeri liyub sida piha harsa naruksak kana pertanian tatanan ekonomi wa nasla tatanan sosial jeung masyarakat diruksak nu maksudna sangkan umat Islam jeung para sahabat dina saneeta tataran sana terapkeun ti wali Quran tafsir kontemporer lain harsana wungkul rusak teh malah dibeli ku manehanna jadi lahan usaha manehanna rakyat mah diburuhna we bisa bangsa mungkin informasi sabaraha ratus hektar anu tadi nama tanah adat di kolaku rakyat sabaraha dibeli ku manehanna jadi perusahaan manehanna rakyat mah diburuhna we malah aturan buruhna ge lain berpihak ka buruhna berpihak kemarin iya gambaran dina Al-Quran kalau digambar liyub sida bihal harsa wa nasla pikeun ngaruksak membinasakeun tatanan kehidupan ekonomi wa nasla jeung tatanan sosial masyarakat wallahu la yuhibbul fasad Allah teu mikaresep kana pagawean anu pasan sia karuksakan tadi dia kedahna aya amar ma'ruf nahi munkar sagan al-fasad henteu sumebar jeung henteu jadi kebiasaan di kalangan-kalangan anu mampu maka kurang dijelaskeun kalang embreh di nyata sumber-sumberna jadi keyakinan pola jeung pikirna sangga jadi panginitan dina hal itu sadayana anu ku Allah diturunkeun ka Rasulullah gambaran ngandung unsur mauidhah jeung nasihat gambaran itibar pikeun jadi pangajaran di pendidikan sangkan urang ulah ngalaman zaman anu sudah eta hiji di mana kemaksiatan tos nerka
nu migawe kamaksiatanana geus teu ngarasa era, teu ngarasa aib, jeung teu ngarasa dosa sabab geus ilahar di kalangan masyarakat. Kedua, di mana kadoliman geus jadi budaya nu geus teu dibimbing clear deui geus ilahar teh, maka di mana kadoliman tos jadi kebiasaan, hukum teu jalan teu tegak. Di mana barudak geus cantak terjadi kolot, maka didinya doa urang moal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Pamenta urang ka Allah moal dipaparin ku Allah, menta tulung oge diantarkeun. Maka hadis anu saeueutna ningakeun ida kana umarokum yarakum wa abniyaukum samiha wa umrukum surabainakum fadhharu ardu khairulakum min ba'di. Ida kanat umarokum, di mana kaya pamimpin di antara pemimpin ali, pemimpin sedang, pemimpin besar, hiyarokum hadek ke arahnya, wa agniyahukum samaha jeung para pengusaha, jalma-jalma anu bareungar, jalma-jalma anu agniya, sumaha akum berehan ke arahnya, wa amrokum suro benakum jeung sagala urusan tatanan kehidupan aranjeun dibadamikeun jeung aranjeun disawalakeun pikeun jeung aranjeun sangsina padhaharul ardi fa'lakum beunteungna padhaharul ardi tonggong bumi leuwih hade pikeun aranjeun min ba'diha ketimbang beunteung bumi. Pamimpin soleh, para agniya bereha, sagala perkara anu menyangkut kebutuhan hirup masyarakat umum dibadamikeun kalawan transparan terang-terang, maka eta tonggong bumi leuwih hade pikeun arajeun ketimbang beunteungna. Tapi sawansulna wa idza kanat umarukum sirarakum, di mana pemimpin di antara sirarakum goreng ke arajeun, berlaku jahat ke arajeun, wa agniyakum wa halalukum jeung para agniya, para penguasa, para pengusaha bahil pedit koret karanjeun. Wa amrukum ila nisaukum jeung urusan-urusan strategis, urusan-urusan anu penting ila nisaukum diserahkeun ka awewe-awewe di antara aranjeun. Pemimpin goreng, doli, diana, basila, pengusaha curang dicurali, urusan kehidupan nu tadi teh diserahkeun ka istri-istri, ka awewe-awewe di antara aranjeun, sangsina fabatul ardi fa'lakum min batiha min dhriha, fabatul ardi beuteung bumi khairulakum leuwih hade pikeun aranjeun min dhriha ketimbang tonggong. Panjang sarana. Nalika kamaksiatan nu tadi terjadi opat perkara di antawisna, maka tong aneh di mana terjadi likuifaksi tayeu. Likuifaksi teh tonggong bumi dibalikeun jadi pihana. Beuteung bumi jadi tiluhur, terjemahkeun kekayaan kiwari. Naon nyapina? Urung tanah dibalik bumi nu agreg sigrog bisa bangsana jadi rantai sabangsana. Teu mustahil kejadian kiwari lamun seuk disambut pautkeun di masalah keyakinan mungkin bisa opat perkara tadi. Kamaksiatan, kedoliman, ketidakadilan, minculakna barudak katorot. Kunaon sabab umaro hukum di antara aranjeun menjadi umarona teu tanggap kana eta. Ramai nyumbang-nyumbang tos terjadi. Kunaon tiba heula dibere hujan jadi bencana banjir, dibere haldok bencana kahuruan keneh wae. Nah, di antara ieu perkara dina hadis jadi ningakeun bisa sejahtera, tenang jeung amanah hiji negeri ku sabab dua faktor. Hiji penguasa, dua pengusaha. Ngan lamun ngarangkep pengusaha jeung penguasa
hukumna tidak akan berpihak anu leutik tetep ka maha. Tadi dia kudu berjalan amar ma'ruf nahi munkar cingkel. Intina amar ma'ruf anu kurang sadidi dan dilaksanakeun. Diharapkeun pisan menyentuh kena pikiran yang perasaan urang sadayana ketika urang kaunggah mana kageulim pikir pikeun ngarasa tanggung jawab dina nyebarkeun amar ma'ruf nahi munkar. Ulah mogok ku sabab nanya, ulah mogok ku sabab seurerongo tetap berjalan. Ngan kapasitas jeung kapabilitas untuk ibana urang tetap ulah paru. Numutkeun kemampuan urang sadaya. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dina ayat sanes ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ieu diantawis parentahan ti Allah pikeun umat manusia anu Allah lahirkeun pikeun saling mengingatkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparing taufik jeung hidayah ka urang sadaya sarta urang biasa ngajalankeun sakumaha parentahanna. Sok saja dikayaan leuyeur kawanpakeun korea jeung seunggah eta sadayana memang godaan jeung rintangan anu urang. Bencana anu kiwari urang kasaksi karasa kudu urang menjauh jaketna. Mudah-mudahan sing janten peringatan anu sumerep kana hate sumarambah kana bayang ngahudang pikir jeung hate pikeun tawadhu ka Allah Subhanahu wa taala. Dan dina ayat misalnya semua semata-mata Allah maparingi bencana angin alatan kusabab perbuatan jeung kasab jaman. Doharo fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin. Allahumma azirni fi musibati wa hukmi kharina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sakitu batur hapunten kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.